In aradda ayyakuna laka izun la yafna fala tastaghirunna bi izin yafna. In aradda ayyakuna laka izun la yafna, kalau Anda ingin jaya tanpa fana, tanpa mengalami kebuntuan, ingin jaya abadi, janganlah saudara mencari keagungan yang rusak. Jadi kia manusia hadis Allah qadim, manusia fana Allah bako. Kalau manusia ingin bako, merapatlah pada bako, ke bawah bako. Kalau ada kata-kata kuluman alaiha fan, manusia rusak di mana? Manusia mah kalau dunia hancur, bumi hancur, manusia tidak hancur, Pak. Jasad manusia ini atom terpadu. Sekian miliar atom dikumpulkan oleh Allah, jadilah jasad. Ketika dia mati, maka jasadnya meleleh, atomnya terpisah. Yang disebutkan jasad hancur, atomnya terpisah. Ketika kiamat dipanggil lagi oleh Allah, hei jasad si fulan kumpul, balik deui. Jasad yang nanti, jasad yang ini. Ruh yang nanti, ruh yang ini. Cuma bedanya Maliki Yaumiddin. Kenapa Allah tidak disebut Maliki Yaumil-an? Bahwa Allah menguasai sekarang dan nanti, cukup Malikul Mulki Dzul Jalali wal Ikram. Lillahi mulkus samawati wal ardh. Tapi ada dalam kehidupan, kalau dalam kehidupan Maliki Yaumiddin. Ayeuna ge Allah teh Malik, raja orang, tetapi kemulkuannya diserahkan kepada khalifah, pada kita. Kita ini adalah Khalifatul Mulki, Khalifatul Malik. Bahasa ekstrimnya pengganti Tuhan lah. Gak apa-apa di nama kaum makrifat ngomong gitu ge. Bahasa ekstrimnya. Cek Allah urus ku sia ta. Sia cing bener jadi hamba Allah. Sia kudu jadi pemimpin, urus. Karena itu matamu bisa bergerak sekehendak hatimu. Mata tuh. Celi suka naik digerak-gerak, irung digitu-gitu, bibir digitu-gitu, lengan, suku. Kenapa? Karena milkullah dilimpahkan sebagian kecil pada kita. Setelah sakaratil maut, dari maut kaditu cabut itu. Semua orang pada hari kiamat ingin menerima buku amal dengan tangan kanan. Tanda bahwa dia akan selamat. Kan? Tek Quran itu mah bisa ditolak deh itu mah. Non teh ayat Qur'anna faman utiya kitabahu biyamini fasaufa yuhasabu. Hegada ana mah lain hafid Quran, wajar teh kata lareun. Tekudo hahafidan. Pasaufa yuhasabu hisaba yasir. Yang menerima kitab amal dengan tangan kanan, maka dia akan mendapatkan hisab enteng, artinya calon selamat. Semua orang kereteg hatena ingin menerima dengan tangan kanan, tapi Maliki Yaumiddin sebab kemulkuan sudah dicabut. Sekarang Allah Malik, tapi kemulkuan Allah diserahkan sebagian kepada kita, maka orang bisa nangtukan diri sendiri.
Setelah mati nanti mulkunya dicabut, maka ngangkatkeun leungeun lain ku urang. Leungeun ieu alah cek urang. Diturun-turun kekeh naik. Ieu kunaon make kitu sia? Pan Malik Yaumiddin teu baheula geus diomongkeun. Ayeuna mah beak ku aing disikat kerajaan dibalik deui ka aing kabeh. Siap re jadi raja ayeuna mah. Ya, berpikir kalau anda sebenarnya calon-calon manusia abadi, makhluk abadi. Sasatoan paeh, engke hirup deui keur ngadakwa, mati lagi jadi tanah. Kalau kita abadi Pak sebenarnya. Jadi manusia ini boleh disebut makhluk yang ada awalnya tidak ada ujungnya. Mati itu bukan ujung, perpindahan. Kadinya lah menyebutkan maot teh geus ti mana teh mah ngalih ti kebon bustan adunya mazraatul akhirat ti kebon amal ka kebon hasil ka ditu ngalih. Anda makhluk abadi Pak, ini makhluk ruang angkasa Pak. Tah geus mimiti cenah jangan ngacapruk cicing pan hikam ya. Adakah di antara hadirin yang umurnya sudah 20 tahun? 40? 60? 70? 1000? 1 juta? Hah? 1 miliar? Ada ruh. Kalau Anda datang ke sini cuma pakai badan, teu sangem abdi ngawuruk. Magaloler kos korban tsunami. Wahai para jenazah yang saya hormati, ripuh aing ngajina. Atau yang datang hanya roh, jelema awakan, nyerebung udud naik ke tempoh, sisi kula. Waduh ya makhluk di mana ya? Jangan mangga ngawitan ngaos. Kopiah ketepo jelema nama sanggup teu? Anda datang ke sini dengan jasad dan yang 50 tahun jasad Anda. Airuh abdi iraha susah ngitungna triliunan tahun. Geus lain 1 miliar tahun deui ruh. Wong diciptakannya bersama Nabi Adam dulu. Bersama ruh Nabi Adam bareng-bareng. Jadi ruh mah kayak mesin di stok gitu. Body sesuai tahun. Kalau kayak pabrik Toyota begitu kira-kira aja kan. Mesin mah di stok lah. Nyieunna 2 juta siki, body sesuai tahun. Tahun 2011 kieu bentukna. Mun cara motor mah Honda gitu. Tukangna dibeberkeun, ke 2002 hareupna dimanyunkeun. Kumaha we beda-beda saeutik lah. Beda tahun. Mesin stok barang-barang. Manusia ini kalau bodinya sesuai tahun ya. Produksinya. Tapi kalau mesin ruh itu sudah bareng. Siapkeun ku Allah jasadna, asupkeun rohna blas gurinyal. Palamma ja'at nasiat matakhodat pi ahdil misak. Ketika masuk ke dalam rahim ibu, dia lupa terhadap perjanjian awal. Fa'amal anbiya'u ja'u raja'u. Ai para nabi mah begitu datang ke dia balik deui ka ditu ruhna. Ruh badan jismani dipakai hirup awak. Tapi ruh kudsi kembali ke sana. Kalau kita datang ke sini macet dalai nabi. Biasa daur ulang teh kudu dikorek-korek heula. Mun cara radio mah yang hirup teh kudu dibobot-bobot heula. Pan urang sok alien, mesin mobil nih, hayang hirup teh gejelug heula, itu ieu batuk heula, disikat heula, hamplas heula, buka di platin. Begitulah kita. Jadi ini bukan makhluk sini, Pak. Sorry ya. Saya tidak melihat ini manusia, ini lain jelema, ting careuh, ting oa, ting naon. Manusia asli adalah ruh kudsi. Mereka adalah makhluk
makhluk abadi. Aya mimitina wah tungtungna sebener. Kamana atuh kuluman alaiha pan asupna, pan ada pengecualian. Ada pengecualian. Dadalah jelema ge jasadna cungcuranganna mah teu rajat. Kumaha cenah nu kabolom pan geus rajat, atuh pan ai kabolom teh ini teh atomna ini kapanasan ke balik deui. Ilmu nu kitu mah budak SMA ge mencak saya dia nyen SMK SMA nu kararitu mah keur kiai mah lain barang hese. Oh, kalau Anda ingin mendapatkan kejayaan abadi itu izun layapna, pelastas izanna, jangan mencari-cari keagungan yang rusak. Bukan tidak boleh memiliki, jangan menomorsatukan. Yang mana diutamakan teh keterkenalan hari ini, kekayaan hari ini, kenikmatan hari ini. Ayo, nawe engke teh dipikir. Ketika Anda terjebak terlalu mencari keagungan yang rusak, maka nanti Anda tidak memiliki keagungan. Mending keneh menang keagungan engke, ayeuna pasti agung. Ongkoh cek ajengan cenah. Banyak orang-orang yang sebenarnya ruhnya sudah tembus tapi kelihatannya hina. Tanya dia bahagia apa enggak? Seorang wali hidup di atas gunung tesaung butut-butut acan. Syekh bahagia, ana afroh jiddan. Aku bahagianya di sini. Nu bahagia mah eta nu boga PT urang tanya, "Kang kumaha bahagia?" Waduh nyata hutang salaput huluh. Ulah. Bukan tidak boleh punya, tapi ketahuilah yang harus kita kejar adalah izun la yafna. Apa katanya? Izun la yafna. Siap? Hayang tak? Pantas orang? Eker. Tos boga ilmuna? Geus apan kuana geus ijazah. Kitabna eta ijazahna geus naon deui. Mobil motor geus boga, SIM geus aya. Ini gitu, STNK geus beres, ayo grader. Malah pangarsa kasepuhan mah geus tahun sabaraha pangarsa ngawitan ngamalkeun dzikir ti Abah. Rek narose kasepuh. Abdi 60-an, 50-an. Dedi tu. 85 beh ditu. Emang jajan ti iraha 80. Karek diajar. Ya, yuk. Jadi zikir itu nomor satukan zikir itu. Ulah di nomor 2 nomor 3. Nah kumaha jeung ai jeung salat cenah, dikir heula salat heula, ai ngamalkeun mah salat heula, dikir ta salat. Tapi jelema bisa salat teh kok ena zikir, Pak. Ah, sok ngacapruk cenah ajangan ai maneh. Ada umat Islam yang tidak mau salat? Kenapa dia tidak mau salat? Karena lupa terhadap tugas atau melupakan tugas gitu ya. Ingat ini teh kudu salat teu hayang ai kitu teh ngaranna teu dzikir. Jadi dzikir berfungsi 3. Sebelum pelaksanaan ibadah dia menjadi pembangkit. Di saat pelaksanaan ibadah dia jadi alat khusyuk. Rek haji rek naon oge. Setelah pelaksanaan ibadah dia jadi alat ikhlas. Itu menang lepas tina zikir. Karena itu wala dzikrullahi ari eta teh ti mana ti dituna? Pan ayat salat. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar wala dzikrullahi akbar. Zikir lebih daripada salat, lebih daripada yang lain. Lain tukang zikir teu menang salat, jindik ente, aliran sesat. Tapi zikir itu yang membangkitkan orang jadi mau sholat, jadi khusyuk sholat, jadi ikhlas pada sholat. Bahkan kalau ditanya ikhlas heula sholat heula, sholat heula cek otak mah sabab orangnya hona ilmu amal ikhlas pan gitu lian gaelanan eta mah karek ngaji cacarakan gitu mah. Kalau Anda sudah jadi praktisi akan lain nanti ikhlas heula karek amal. Pajajian lieur alus, lieur teh artina otak gerak teh. Justru lamun teu lieur otak maneh tamblag teu maju. Oh kitu jeung pajajian. Kumaha teh ikhlas heula teh?
ngaji sorob atau ucu. Ikhlas fi'il isim. Fi'il madi, fi'il mudhari, masdar. Sulasi rubai. Mujarrad mazid be. Warnaka, babka, madina, mudhari'na, masdarna, mutaaddi lazim. Ikhlas jeung hulus beda. Hulus mah bersih, ikhlas mah perjuangan ngabersihan. Ai marukan urang mah ikhlas teh bersih. Ai maneh tak kitu ai sorob teh nyambung kana tasawuf teh. Ikhlas mah perjuangan. Sekali lagi, ada orang muslim yang tidak mau sholat? Salah satu penyebabnya karena dia malas, kedul, embung. Saya mau nanya, malas itu di otak, di kolbu, di dengkul. Sholat dulu, membuang malas dulu. Ikhlas. Membuang malas itu ikhlas. Perjuangan micen sifat embung. Ikhlas. Jadi ikhlas lah kakarek sholat. Tuhnya, ai make hikam. Waduh, kayak tepak ane sirah mani tika bejari nu maneh ieu. Lain direka-reka ku ajangan jajan. Bersih hulus. Ya. Kalau Anda pernah nonton di televisi Astro Oasis. Dulu ada Astro Oasis internasional tuh. Mohon maaf, salah seorang pembahas ikhlasnya saya. Ustaz Imam sengaja datang ke sini di Surabaya. Ya, Dede ya. Ayah Yusman. Ya, sahib simkuring. Gambar lopian aja ngan jajan ya jalan. Tukang ngadeteksi miwaro hijab. Ya. Baik. Jadi ikhlas. Ikhlas mana naon? Jadi ikhlas bukan piala ya. Seperti mabrur dalam haji. Semoga menjadi haji mabrur. Amin. Naon mabrur teuing teh nyaho pokona mabrur lah. Disangkana piala. Semoga menggondol haji mabrur. Menggondol kos olimpiade. Mabrur itu perjuangan. Setelah melaksanakan haji, maka haji harus berfungsi dalam memperbaiki akhlak dirinya. Kalau ia berhasil setelah haji memperbaiki akhlak dirinya, mabrurlah dia. Sampai kapan harus memperjuangkan mabrur? Tika pae. Bisa jadi poe ieu mabrur isukan gagal dah ya. Paham? Hayo. Ini terlalu lama hilang. Wawasan seperti ini terlalu lama hilang dari otak umat Islam, termasuk otak ulama dan cendekiawan. Kita enaknya budaya sih. Yang dibahas akhirnya bukan ilmu asolah, bukan keaslian, tapi budaya. Nugas direka-reka, digulak-gilak ku kepentingan. Keasliannya menjadi hilang. Aduh, alhamdulillah. Tika naon tadi teh ngomong teh? Ikhlas, ya. Pangersa ayeuna haladir ka dieu. Ikhlas heula. Di imah cek bojopan, atuh tong ka mana? Ramadan pan sieun sahur teh nu ngarencangan. Di olo bojolin. Jadi kieu nyi itu kan baheula teu kungsi ngaji hikamnya. Jadi eta teh ikhlas teh perjuangan merosotkeun diri rek amal. Geus indungna sadar budak deui. Manek lebaran banyak. Bapak ngaji mah meureun teu ngalah duit kumaha. Da saya ge bisa ngaraba lah apa yang terjadi pada saudara. Betul. Kata mah Batak. Betul si Upin. Ya. Jadi anak tuan-tuan sudah ikhlas. Sudah berjuang. Sekarang juga sedang ikhlas, sedang berjuang. Nanti juga sedang ikhlas lagi. Tika iraha tuh ajengan beresna angke tika ngeusan, tika piriwit panjang tit kiamat. Tong sok sakedeung teuing ai main. Ya. Tika maot mah eta mah turun minum lah. Turun minum. Ini mumpung ada karena saya banyak temen tadi teh ya, kenapa ajengan jajan lumayan bisa terus merangkak
maju berkembang karena banyak teman, tidak pernah merasa aku paling. Ada teman, ada Pak Mustafa, nanti malam akan ada lagi Buya Royanuddin nanti. Saya telepon tadi, boy ka dia tuh. Mohon abdi teh cenah repot wae ka dia ke urang tepung. Tah nu jangotan panjang. Seniman Sunda tapi beliau pejuang di Sukabumi. Kekeun cenah nyarios di dia. Kumaha ngobrolna manehna. Ya. Ayeuna Ayah Yusman. Ini juga salah seorang pejuang teman saya. Setiap bulan ada laporan ke saya. Sebab dia incu pemijahan. Incu yang pemijahan. Tapi terjadi kiai. Alus terjadi kiai. Kalau menjadi kiai bisa wae jadi kiai itu ujung tasawuf. Kebenaran dia mah tuh terjadi ya kiai mah. Tapi karena tasawuf mempelajari. Saya sering diberi sami sareng Haji Alison tadi. Yang sering memberitahu saya di sini ada apa? Haji Alison. Ajengan geuning aya pelangi, teuing da nama teu nyaho. Warnana anu ajengan, baruk sakitu geus teh. Kalau saya yang melihat bisa jadi hadirin, anan bisa jadi propaganda cenah. Kenekeun batur. Ya, kedeung. Kapur sirih. Keuna ka mana ngomong nantepan manehna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pitulung miwah karunia Gusti Nu Maha Agung. Dina danget ieu urang sadaya parantos ditiasakeun, dikempelkeun, diriungkeun di tempat anu maksad teu aya sades iwati sejabade ngabaktikeun diri ka Gusti Nu Maha Suci ku jalan ngalaksanakeun sebahagian kewajiban ibadah anu mudah-mudahan ieu amal bakti urang sadaya mugia aya dina panampianana kalayan ridona Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mugia didugikeun ka junjunan Nabi panutan alam, Nabi mustika alam, Rasulullah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para keluargina, ka para sahabatna, ka para aulia-auliana oge ka sadaya pengikutna duwi ka lembur kiamana. Kalihna teh eta ku sababiah riman ieu mugia ganjen hikmah ngajenkeun barokah khusus kanggo sumping nu hadir. Khusus kanggo keluarga urang sadayana, anak incu turun urang sadayana, ikhwan ahwat muslim muslimat sadayana. Mugia ku Allah diselametkeun, selamat dunia, selamat akhirat, selamat dohir, selamat batin. Kaduana ku sababiah rima ieu mugia ngajankeun hikmah barokah oge. Dihampun dosa urang sadayana, dosa ibu rama urang sadayana, dosa karuhun urang sadayana, dosa anak incu turun urang sadayana, dosa guru-guru urang sadayana, dosa ikhwan ahwat muslimin muslimat. Katiluna ku sababiah rima ieu mugia ganjeun hikmah ganjeun barokah dihasilkeun sakumaha pamaksaan urang sadayana, pamaksadan ikhwan ahwat keluarga urang sadayana, pamaksaan pangresagu urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hapunten anu kasuhun ka pangasa bapa simkuring nemeh tiasa ngiringan ngawitan tadi margi teu damang nemeh sehat. Tidak mengenalnya penyawat kedul gitu, penyawat males gitu, nyeri mastaka. Alhamdulillah ayeuna tos ngemplong ya barokah sangat karomah pangarsa guru doa ti sadayana. Sim kuring teu tiasa nyaros ahli namung bade nyaros tentang pengalaman sim kuring we anu nyata anu karawas ku sim kuring sareng keluargi sareng ikhwan awat anu sok ngiring sareng sim kuring gitu. Sim kuring tahun 85 dikersakeun ku Gusti Nu Maha Suci hakikatna ngimpen tuh tepungan dulur maneh di Nagrog gitu. Saha eta ngimpenan teh? Duka saha? Rupina karuhun eta. Sim kuring teras nepangan pangresa tahun 85. Masih keneh ieu, masih kena kubilik masih kena kubilik masih. Jam 12 sim kuring mulih ka bumi tengah wengi pangersan ieu teu damang. Naros ti mana ti Lebak teh ti Babakan Sarigin saharama
anu ibu. Cenah umi gini ya dulur urang gitu. Jam 12 anjeunna ngajapkeun ka simkuring ngomong mersi hideung. Sore si ulah da seur ojek anak sono ka dulur ngajapkeun jam 12 wengi bari teu damang nyetir nyalira ka ditu kabawakan caringin atuh araneheun di ditu teh. Ajengan giledegan cenah make ngajapkeun simkuring ka ditu. Ya pengalaman anu tiasa dilupakeun ku simkuring. Dia antawisna tahun 85 tepang 87 simkuring di piwarangku pangersa Abah angkat jarah ka Mekah kali katana suci. Tas simkuring nyunkeun widi nyunkeun doa ti pangersa Bapa angkat ka Mekah tahun 88 awal 88. Ia nyarioskeun simkuring sanes hoyong kapuji ku pangersa Bapa sanes saja nyanjung Bapa Gusti langkung uninga kana utek ati gedag rasa simkuring. Nalika nuju tawaf eta ka kuping zikir jahar anu sok aya di dieu sadayana. Brong teh di dieu teh si anu Yaswantena di ditu. Bade ngecep Hajar Aswad, palid wae sing sesah sareng bojo teh. Ngaranna geula sing di eta. Ari kurunyung teh pangersa teh angkat ka Mekah di dieu. Tapi ku pun bojo teh ketinggali. Simkuring ningali. Ya lamun bohong jijieunan simkuring sing ulah tiasa ingkah ti tempatannya. Yakin ya res nyatana kitu. Karomah ya. Piwarang Bapak kieu alhamdulillah lancar. Seueur keanehan sanes sur di luar otak gitu. Di antawisna hiji itu nyariskeun mankobah ya. Mankobah pangersa. Nah simkuring sok ngingiring sareng pangersa ka Temboro ka mana. Bari ngalakeun ka Pulau Bawean simkuring. Subhanallah. Nahoda nyarios ka simkuring sareng Kang Ija. Saya baru 20 tahun bawa kapal ini baru sekarang tenangnya laut. Cuman beriak-riak tidak ada ombak. Padahal itu waktu ombak besar itu. Waktu ombak besar. Alhamdulillah pulangnya berangkatnya begitu. Setelah datang ke sini telah pudas apa? Ombak datang lagi. Kapal tidak bisa berangkat. Itu karomah. Seur di antara saya engal keneh pangersa nyumpingan tempat saung simkuring di tengah serang itu di Ciranjang di lemburna pun biang di itu di Ciranjang. Sumping pangersa ti payun aya ti pengker. Kamari simkuring aya geuning bismillah riungan di tengah serang. Subhanallah. Di kajalmin teh sama apa? Anu teh saking ku hoyong kadinya dika digaranong hayang hadir ya tempat tuh ari kasumpingan ku nu ieu nya janten beda lah getaranan teh beda magnetna teh gitu beratus-ratus dalam sumping sesah panpah hayong ngagunukeun jalmi teh sesah itu pamit disarangan ku karomah di antawisna deui iman anu ieu engal-engal ya. Uninga pangintennya sok nyal TV di Trans TV. Aya nu sok ngabusur kapal eta. Kapal tronton. Saha eta? Murid Pak Jejen. Ihwan deh Pak, ahli zikir. Pak Jejen. Ngan nembe simkuring nyaris ka Pak Jejen tadi nembe emang dah kitu we burun. Tanya ke ayam di malam Senin tadi. Budak simkuring itu Pak. Saya promosi ya nya. Jadi kieu eta teh teu niat-niat da teu latihan teu naon gitu nya. Aya telepon rencangan cenah bisi rek eta rek iseng. Kamari malam saum kadua satus tarawih teh. Ya cenah. Bade iseng cenah bade berdoa tronton nya alhamdulillah berdoa teh geuning nya 8 ton paling rendah 8 ton kan 40 ton eta. Kumaha apaan gaduh guru. Robito cek teh kapan bapak. Robito ka pangrabasar ka abah sami. Da pangarsa bapak teh saha teh abah teh saha teh sami. Da urang mah can bisa sawiji, can bisa manunggal jeung Gusti, manunggalkeun heula jeung guru urang. Entos manunggal jeung Gusti antos sadering dumani sareng Allah insyaallah. Eta mah da lumpat teh cenah. Kayak enggak dia 10 juta.
Insyaallah kayak punya sumping ka dia beda daina ju damel apa di subna dan tiasa ki insyaallah. Mungi cenah bade hari gini. Setiap menakib sok yang iri di aya masuk di pangkare gitu. Tambrang. Tah gitu. Jadi eta rubitoh barokah zikir. Jadi sanes istiqra saane itu mah itu ada zikir mah ieu bari jeung eling ka Allah bari zikir ka Allah. Eta kering saksar ulama ku nguping tepina urang ka Allah teh ku inget ku zikir. Oh ieu na urang ka dieu emut heula atau dugi heula ka jasad. Inget heula jadi emut bae. Nu jasad ka dieu gitu. Jadi alhamdulillah kita pahala ti Allah, itu pahala kemuliaan karomah ti Allah itu. Sadayana tos ieu teh pilihan Allah sadayana ge. Teu mustahil itu aya wali Allah. Ya aqua moal sumping ka dieu, moal aya ka dieu aqua. Pareun poe moal caang. Saya moal ngocor, lamun di dieu teu aya wali Allah. Aya wali Allah. Boleh sebutkan simping saya wali. Jauh pimanaeun. Sanes tapi ya mungkin sekali-kali diberitahu ku Allah lah sia-sia. Jadi kan wali itu kekasih Allah, rahasia Allah hanya orang yang telah diberitahu dan hanya wali dan orang yang telah diberitahu oleh Allah. Maka wali itu wawangian Allah di muka bumi sing sajalma anu kebaikannya lebih tinggi daripada kejelekannya itu akan ngangse akan mencium tentang wanginya wangi Allah itu. Alam subhanallah di Purwakarta namanya sumping 4 jalmi. Ngangse ngambe deh. So itu majelis malaikat, majelis para wali itu. Saya seriungan edel-edel, saya seriungan umum biasa ya. Makanya udah di hadiran ku hadir. Nah sahabna sing kuring teu terpang-pang foto sim kuring foto papedi. Da saya makomna. Saya makomna. Ieu teh simbol ya simbol. Haladir aja sadaya di haladir. Panggil Musa kitu pangarsa Bapak. Hapunten rasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi orang aya tukang ngabahas kitab, tukang ngabahas intelektual, aya nu ngurus miwaroi hijab. Urang nama kieu we bubututan terus urang tika iraha ge. Kartas. Sebab lain arek hirup hayang cicing dina luhureun sirah manusia. Justru orang kudu jadi pelayan manusia. Wah yuh nu enak teh disanyung dipuja. Ai batur ditinggalkan kuduna kita jadi pelayan. Ya. Apapun limpahan dari Allah ka urang keun bayan tepan kan. Jangan pernah nyelap teh tadi. Ajajan bisa anu alhamdulillah aclengkeun ka ditu. Hayo teu meunang nyelap dina hati urang sagede tungtung buuk. Hanguslah kita hangus. Kos kopral Ujang make baju sate tadi teh Bode. Ya aja cewek ya. Amin. Jadi enak. Nah. Ini kita terlalu terbiasa bergaul dengan ulama. Mohon maaf, ulama itu ingin menjadi segala-galanya dia. Harus di atas yang lain. Kada angan pangeunahna keur saha? Ajengan rakyat jalata mah hulu betok di ditu. Pangkuleman ajengan. Nanaon kudu. Mohon maaf ya, mohon maaf. Mari kita perbaiki. Mari kita selama kita tidak melakukan perubahan paradigma, perbaikan paradigma, pembaharuan paradigma, Islam tidak akan bangkit. Da Islam bangkitnya sebenarnya lain ku jelema, ku itu. Arwahul anbiya wal auliya wasyuhada wassalihin wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tash'urun. Lamun urang geus boga kecerdasan, pasukan pikir dan lain sebagainya, jago politik, itu baru kira-kira 10% kekuatan. Kekuatan anu bisa ngebantu perjuangan Islam muntos gugah deui arwahul anbiya wal aulia bergabung jeung urang. Jadi urang ngahodaman ayeuna.
Bukan reinkarnasi seperti Hindu, bukan. Lain sup wali teh kana awak tuluy ngomong, "Yo eyang datang, eyang diberi udud dikenyot. Oh, eyang wali beuki udud." Bohong gitu. Heureun gitu. Henteu gitu. Mantenna di luar orang, tapi bergabung jeung urang. Seperti helikopter aja. Neangan naon? Neangan helipad tempat landing. Dina Alfiah disebutkan wasauguhu min lazimin lihadiri terus qalbi baca ti baheula ge dina Alfiah sauguhu nyieun segat sifat musyabahat keur naon keur zaman hadir adalah tina lazim contona tohiril qalbi bersih hati jamilid dohir ahlak halus hati bersih ahlak halus sengit ku sorangan sumping marantena mantuan mudah-mudahan sadayana ku Allah diparengkeun ulah stres ulah mengklaim ulah nepak dada ulah ngaku aing jadi tawadu ibadah syukur tobat terus ka Gusti. Ayo urang goreng gitu kan jangan. Ya. Nu muji-mujian tepankeun bae. Liwatkeun we. Tong make ulah sok muji ka aing nya. Ya, basa-basi nah teh mah atoh. Terus saya mah ka jelema mung dipuji kelas naon ente. Keun bae liwatkeun ka ditu. Min. Lanjut. Atayul haqiqiyu antatuya masa patad dunia anka. Antutwa masa patud dunia pekwe. Tutawiya masa patad dunia boleh aja boleh. Hatta tarol akhirata aqrabu ilaika minka. Kita sering bicara tentang toyu. Tadi toy we ti kamari toy teh melipat. Yang terkenal di Indonesia termasuk di Tanah Jawa adalah orang yang bisa melipat jarak. Nuta dina jauh bisa jadi sakedeung seperti para aulia di pemijahan ka Mekah ngan ukur 5 menit 10 menit dan lain sebagainya. Itu yang dikenal oleh banyak masyarakat dan dianggap hanya itu. Maka orang yang tidak bisa begitu putus asa. Betul? Kudu nanya betul heula anak kadinya. Kita termasuk orang putus asa, pimanaun, mustahil, jajauhun, putus asa. Nih, lihat dijawab. Hikmah 87. At-tayyul haqiqiyu, pelipatan. Yang sebenarnya antutwa masa patud dunya anka hatta tarol akhirata akroba ilaika minha. Jadi pandangan kolbu tembus ke akhirat. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhira wa dzakarallaha katsira. Nembus ka ditu. Jadi perjalanan dunia diliwat gitu. Itu namanya melipat itu. Lain hayo yang ada dago itu kumahanya dicoba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dikiralah. Gusti yang nepi ka tong tebih teh abdi malah kadinya we ka pasar Pelita. Brai di imah keneh wae kumaha teh dikir teh. Teu bisa melipat jarak. Nanaonan ieu maneh. Tong udag-udag nu kitu. Kalaupun satu saat Allah memberi yang begitu, lewatkan saja. Tapi tong udag-udag nu kitu. Iya nu kudu diudag. Bahwa hidup kita di muka bumi selalu tembus pandang ke akhirat. Arek ngomong ditimbang heula. Mun saya ngomong kieu kira-kira di akhirat ge manfaat moalnya. Moal manfaat moal ngomong Lamun saya bersikap kieu kira-kira engke di akhirat kumahanya? Menurut syariat kumaha menurut aturan? Matak bahaya engke moal Itu orang ahlut toy itu. Naon cenah? Naon toy teh? Mun jelema geus alus melipat kitu nah sok rajeun dibere lipatan di muka bumi ecek-ecek eta mah teh bonusnya. Lamun cara masak mah kerakna nu kitu mah. Tara di daang ti mimiti paling ge dipake cuci mulut
Iya, ngadaang liwat cuci mulutna kerak. Kabisa nu kararitu mah nu sok dipajang-pajang. Nabi menang laporan ti aya. Cenah di Bogor aya nu kitu-kitu. Lamun anak bareto keur anak jadi ahli hizib. Moal teu kieu nyaa mah. Oh beda doi teh. Punten teh doa najis aing kikituanna. Aing geus diajar dikir mah aya beja nu kitu. Oh kitunya. Liwat. Bisi ngalaman nu kararitu engke tong di aku. Cek aku sabab aing ngalaman hebat kamari ayeuna rek dipajangkeun efek mah henteu. Teu kuat. Ai tadi mun kuat narik sekian ton, nah ningang narik batu sakintal ge moyogong, da lain heureui. Lain heureuikeun. Hanya untuk saat-saat tertentu, itu pun setelah dipertimbangkan oleh Allah nu kararitu. Mun aya tujuan-tujuan anu dakwah membantu dakwah. Karomat terjadi untuk membantu dakwah, bukan untuk main-main. Ya, kartu sah. Tuh, akraba ilaika min, akhirat lebih dekat tibatan diri urang. Eta ngaranna toyul masafah, jarak jauh jadi dekat. Kusabab akhirat terus kitu jauhna jadi dekat ka urang. Walal akhiratu khairul laka. Dalil nama geus merekpek teu baheula ge ngan rangkeunana terkadinya. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Kusabab kitu sakabeh amalan kudu dipikirkeun, kudu mangpaat di akhirat engke. Sakitu nu kabeh atur. Wassalam amplop. Lanjut. Al-ata'u minal khalqi hirmanun wal man'u minallahi ihsanun. Kasabaraha teh euy. Ka 88. Lemeta pelem ngomong. Keun bae da mah borokokok. Ngaji hikam teh cenah kitu ku jelema eta mah paduli teuing. Nah teu mah dari ya. Tuteangan kiai ahli hikam anu sorbana ngangsar ka handap. Tara lesot jubah make misik lagi 2 botol sengit kalah ya. Ieu masih jejen jelema kieu nah teu ka dieu. Saya malin tukang kitu. Nah, ngabahas lagi lem belum. Hikmah pelem aja cep. Apa pelem teh eco teh enak. Hehehe. Kalau ada orang kaya enaknya orang kaya itu memberi kepada kita apa tidak memberi? Aduh, lemeta belum. Mun aya nu geulis ka urang alusna ngajak seuri manyun. Lemeta belum. Apa kana mah urang mah kitu lah. Panggenah-genahna lamun batur barang bereha. Tanyo. Naon cenah? Hayang rada kasar deui. Dolo. Tinggal pangersa. Al-ato minal khalqi hirman. Pamere ti manusia mah panghalang. Tong dibere urang mah pan butuh dieu. Mageus kieu. Hei gaya atur-atur ka dinya hirup mah. Saya orang yang tidak menolak pemberian, tetapi insya Allah saya orang yang tidak mengejar-ngejar pemberian. Gitu we heulanan orang mah. Ai nolak pisan ti sarare teu meunang hirman. Ah kitu-kitu teh da. Dipuh deh. Nu ulah teh rarengos. Naon cenah? Orang Sumatera tahu rarengos. Rarengos teh kada demes teh rarengos yo. Mengejar-ngejar kadodoh ya kos anjing kana bangke bubrik kana nong. Mohon maaf ya, saya dalam kapasitas ketua umum Majelis Ulama sering didatangi ustadz-ustadz dari desa-desa agar memberi rekomendasi untuk bantuan dari bupati. Sebenarnya suka yang siri. Yang sering saya berikan adalah tah alamat jung jarah kayak yang Cikunul saminggu di ditu tah ongkos najig ke ditu leuwih gede hasilna tibatan ngabebrik bantuan ti Pemda kan ya.
Bener saya lain hiji 20-an. Al Mukarram ajengan sateh Cibadak Ancayan teh. Aim rai pengasama. Saya sering nengok teman-teman gitu ya. Ngaji ka Jampang, ingat punya teman di sini tengok. Sekedar rezeki apalah. 10 20 ribu 50 ribu perak. Naon sih sulit. Kata teman saya, jangan maneh we nu maju teh oi. Kamu aja yang maju. Akang begini hidup itu. Anak we loba akang awak geringan. Imah butut bangsa kieu aja. Aya anak teh kitu anak kana temok sugane teh cing teh ieu teh alus isukan mah. Oi. Geus balik nya ngomong kitu-kitu we make ulah. Teu haram kan bicara gitu. Seminggu kemudian datang ke sini bari cori. Hajengan. Alhamdulillah dijabah sia. Naon imah urang ini geus anu ngaganti jadi alus. Eta sok aya kitu teh. Sok jadi rame teh. Padahal da nu sorangan mah di kitu-kitu teh daekon heuh. Kahayang teh lamun ningang ka batur kitu mun ka nu sorangan mah kekehe kudu anyuk ngahutang heuh. Mantap cing ka deui maneh diajar dikir engke bisi aya kaluar biasaan ka diri salira engke. Bahasanya begini Pak. Kita punya bahasa Pak. Sok bismillahirrahmanirrahim. Eueuh kahebatan na diri urang. Eueuh kaleuwih na diri urang. Kabeneran. Anak ngadu, wali liwat. Jadi nu diijabah wali nu keur liwat. Ningang urang ngadu atuh diijabah heueuh walian. Walina keur nyaba beurang ka Irak. Gitulah kira-kira bahasa yang mudah Pak. Supaya kita tidak terjebak dengan kehebatan kita, nanti kita tersanjung. Tersanjung itu jebakan tadi. Atau minal khalqi hirman. Wal man minallah ihsan. Itu minta ka Allah hese keneh wae, tah kitu teh alusna Allah ka urang. Lah kieu nya Allah teh banget ka urang. Nashkuruka ya Rabb. Biqabdika ya Rabb. Terima kasih ya Allah atas qobadmu kepadaku. Mana'ta adiyati, mana'ta doai. Kau cegah doa aku. Yang aku minta engkau tidak kabul. Terima kasih ya Allah. Cek Allah, heuh hayang kitu aing teh. Tah ayeuna mah dibere, aya geus kitu mah. Kadang-kadang Allah mah kitu greheng. Pecakan ku salira. Hayang dihongkeun. Wah, sok hayang dihongkeun mantenna mah. Tahu main tak umpet? Susumputan aya susumputan. Urang gilin. Geus con. Geus con. Geus con. Teangan. Kebeneran batuk. Batuk nu nyumputan. Hong, bakekok. Hampunten sanes ngahina Allah. Allah mah sering kitu ka urang. Dar urang teh digulang gaper sakarep anjeunna kitu. Eta urang teh kuat lieur, kudu kumaha aing yang hareupan Allah teh teh. Hayu diteangan ke urang jalanna. Kapanggih we cek urang. Hong, kapanggih tah. Sok ku salira pecakan sebenarnya. Lain ilmu rahasia nu kieu mah. Kadang-kadang orang teu bisa tak umpet jeung Allah. Kang kumaha Kang? Pokona kieu we nasib eta tuh. Nasib goreng sih. Susumputan. Kang di mana nyumputan batur teuing teu kapanggih kudu teh. Atuh moal menang nilai dengan jejedog. Teangan. Kumaha ngeunahna beliau. Kadang urang ti kusruk heula neangan teh. Ti jurali heula malah nincak tai anjingna ge 3 kali. Kudu ngaliwatan heula wahangan ngojay ti ditu aya asup heula. Cek urang teh hayu atuh geura nemongan ya geus capek moal wakat. Puasa heula sia 30 tahun. Puasa heula sia 20 tahun kakarek ku aing bakekok kitu. Ya, ibadah eta mah ibadah nu biasa nu sapopoe kewajiban eta mah pinter bodoh makrifat teu makrifat teh kudu eta mah.
Tapi aya nu sok ibadah make jeung ngurus jejeroanana nu kieu. Kada ulah sabalikna aya jejeroan diurus aya ibadah syariat goreng zindik. Aliran sesat, saya yang berhak membubarkan. Di Jawa Barat mah. Saya telepon Pangdam, saya telepon Intel. Assalamualaikum Pak, dia dikasih kelompok anu make nama tarekat tapi ternyata meninggalkan sholat, menghalalkan zina. Aya tarekat menghalalkan zina. Supaya zikir lebih khusyuk. Maka kudu pareuman lampu. Nanti pilih untuk syekh yang paling cantik. Aya Pak, aya. Saya mah nyaho alamatna di mana jelema saha. Apaan saya roisna. Nyaho datang. Bubarkeun ukara itu, bubarkeun. Aya nu ngarobah salat jadi cukup sekali. Tarekat judulna. Itulah nu disebutkan tarekat miku. Hakok yang disebut lagi hakok. Sebenarnya kalimat hakok itu benar muhakkok. Orang yang telah mencapai tingkat tahqiq sebenarnya. Tapi lolobana hahakokan gitu. Muhakokan. Karena itu saya pinta kepada keluarga yang belajar tarekat, jangan jauh dari NU, jangan jauh dari Majelis Ulama. Cara pajajian teh jauh ti NU, jeung ti Majelis Ulama. Da NU na ana, MUI na ana aya nama geunaheun. Men. Lanjut. Jala Rabbuna ayyu amilahul abdu naqdan fayujazihi nasyiatan. Balikan deui, masih keneh berkisar bastu ya. Matak cekana ge paling 10 poin dina hikam teh 282 teh. Ieu teh tadi sekitar bastu keneh wae. Tapi pergeseran sedikit-sedikit. Diulang. Kalau kita berdoa pengennya diijabah teh. Hayang beh ditu hayang meh nieu. Kita jujur sarua dana ge sarua tong sasolehan. Jadi henteu abdi mah teu prieu gini penting mungkin tong kitu hayang ayeuna nya eta. Apa hasil ngaji hikam ari kitu ajengan jajan hasilna rada sopane meusan. Agak sopan kepada Allah. Teu sasaropot teuing cara memeh ngaji hikam. Gitulah heulaanan robah gitu urang mah. Sebenarnya kalau ibadah pahlanya diengkekeun, dianyuk jalla rabbuna. Salah satu keagungan Allah adalah lihat ari amal nakdan kudu ayeuna ari ganjaran diengkekeun dianyuk. Tah eta teh salah satu keagunganana. Mun urang ka Allah minta Gusti hayang ayeuna kabeh, sarua jeung nyebut Allah teu agung ente. Gagapah. Gusti syarian eta aya doa geuning aluhan al ajal asa hayang gerah sedang eta teh doana Syekh Abdul Qadir deui ongko rajana wali rajana tasawuf geuning kitu bahasa boleh begitu kalbu yang pasrah Gusti nyuhunkeun engan nyuhun ngacek ieu dina hate kumaha Gusti we ketah tinggal sakitu Ana termasuk pengamal kamain ayat 5 huluna kaf ya ain sod congokna hamim ain sin qaf eta doa tashir lain pelet keliru kalangan pesantren kalau doa tashir sok dikana peletkeun dipake melet awewe jadi heureuy Quran dipake heureuy kawalat ente adanya doa-doa tashir itu adalah untuk jihad kumaha carana nalukeun Thailand supaya raja Thailand asup Islam digawean ditashir supaya runtuh hatena adanya dina khazinatul asrar ilmu tafsir mamba usulul hikmah tafsir itu ke situ lain keur heuruy rada cicing meusan da hampir rata-rata pan pemakai eta cek anak ge doa Nabi Yusuf jadi pelet ayat Yusuf palamma ra'ainahu akbarnahu wa qatana aydiyahuna wa qulna hasyalillah ma hadza basyaron in hadza illa malakun karim sakhirli qalbi isiraya lu hasrian Gusti sing tinggal liureun maneh sing kapengpeongan ayeuna kena sing datang ka dia malah moal udud Gusti doa Quran dipake heureuh ini di kalangan pesantren terjadi loh jujur ente sudah yang sudah
teu kudu make murintil hate batur kacape-cape. Prestasi maneh we cing bener. Ya, rupa bangsa kieu, harta bangsa kieu, atuh doa cing alus, ngaji cing alus, akhlak cing alus. Ya. Dah. Jadi salah satu bukti keagungan Allah ari imbalan teh diirahakeun. Kenapa pahala dinantikan? Karena buat apa diambil sekarang? Da orang mas, alah keperluan kita ini kecil pak, kecil. Hayang boga mobil hargana 100 juta. 100 juta lamun dibawa ke surga dipakai meuli koral hiji moal mahi. Kadinya atuh mikir. Sayyid Adam dinikahkan oleh Allah kepada Hawa. Pan baheula teh aya di surga teh sagala aya ngan aya nu eueuh kitu baheula teh gitu. Sayyid Adam hayang cau aya, Sayyid Adam hayang apel aya, tapi aya kahayang anu nguriang. Ada suatu keinginan yang sampai panas dingin tapi bendanya enggak ada. Aduh hayang naon ieu. Kalau enggak buka tafsir Khazin enggak ketemu keterangan begini, Pak. Ini harus tafsir 4 jilid ke atas baru ketemu. Dipetakeun anak we ku ilmu nagrog he, jadi siga kitu Nabi Adam teh. Baheula teh. Aduh. Cek malaikat Adam hayang naon teuing. Munang kieu da hayang sare kasur luhur, hayang kadaharan aya. Hayang daging segala aya, tapi iting hayang naon. Ketika dia mimpi, oleh Allah diberi mimpi ketemu manusia lain. Rada beda jeung manehna. Lebah dadana ngabenyul. Cek Sayyid Adam nangimpi hayang ieu. Sakda urang manusia normal ngomongkeun nu kieu mah lain porno. Allah Maha Adil, dicabutlah tulang rusuk satu. Coba rampa eta tulang iga leungit hiji, ti kayeuna ge lalaki mah. Awewe mah lengkap, urang mah coplok hiji. Nyieun Adam mah tina taneuh, ai nyieun Hawa ti mana anggeus lah. Tina taneuh nu geus dicitak. Jadi bedole tulang igana hiji. Kun cek Allah mar'atan. Jadi awewe sia. Barang Adam beuntak. Lem. Ah, entuk kitu henteu. Dan Nabi Adam ini nyaksian jajan keur kieu, ai sia jeung ku belenggu. Sopan atuh jen, apa nu ngadengekeun lagi kitu patut sesuai we jeung pendengar. Hurungkeun lampu. Aduh. Teu wasawisi da can jadi nabi hari teh rek dironto. Barang rek dironto kalau mamnu haram. Teu meunang Adam. Aduh Gusti pan hayang man. Ada caranya, ada caranya. Nikah dulu. Oh, harus nikah. Wali nasaha pancadaya apa hari teh mau. Geus langsung Gusti. Nu jadi persoalan mas kawin. Mas kawin yang persoalan waktu itu. Saya mau nanya, kira-kira kalau setingkat Ibu Hawa yang pantas uang, alat sholat atau emas? Yang pantas emas ya. Kira-kira emasnya saons saton. Untuk kelas siapa? Jadi yang layak mas kawinnya bukan alat sholat, bukan uang tapi emas. Nah ini tahu bodohnya Anda itu di situ. Di surga mas kawin hayang emas, malu tihang imah emas kabeh. Didinya tak kudu ngaji hikam teh. Ai panjat mas kawin emas teh halus. Sok maneh ayeuna di dunya. Bapak nikahkeun anak bapak, nami neneng ka ujang, kalawan nganggo mas kawin tihang jengjeng 3.
Can pernah aya nu ngawinkeun emas kawinnya tiang jengjeng 3 biji. Lamun di akhirat engke nganggo emas sak kuintal, di surga malu sareng tihang ieu mah. Nu rada mahal atuh nu rada mahal. Berlian koral. Berlian itu koral tahu? Di surga teh. Kudu naon atuh yang lebih mahal dari intan dan berlian naon? Sholawat. Sholawat teh leuwih mahal dibanding intan berlian. Allahumma sholli. Kumaha sholawat teh Gusti? Nanyakeun deui da pan can aya tulisanana eta mah, can aya percetakan teh. Minta rahmat ka aing. Oh semohon. Kanggo saha Gusti? Keur Muhammad teh saha ditu? Aduh debat deui wae. Beda calon pengantin teh ya. Muhammad itu cucu kamu. Tidak akan ada kamu kalau tidak ada cucu kamu. Liur. Da eudek oge tidak akan ada cucu kalau tidak ada kamu. Ieu mah dibalik. Tidak akan ada kamu kalau tidak ada cucumu yang itu. Aduh kumaha geus kieu. Sholawat weh. Kakarek ditikahkeun. Incuan burusut teh jelema incuna. Geus sakitu. Jadi kenapa ibadah tidak dibayar sekarang oleh Allah? Untuk apa? Kalau yang Anda perlukan cuma mobil 100 juta ecek-ecek. Ka Mekah 30 juta ecek-ecek eureun udud 10 tahun mahi. Tukang baso pre maneh tong jajan keun batur nu jarajan. Cukup. Hayang boga imah atuh nyieun imah. Hayang meuli tanah ngeureuy meuli tanah. Teu kudu make ngenta kulian anu gede teuing ganjaran salat. Ganjaran sakali salat. Lamun tembus ke Allah sampai menjadi pahala, tembus ke Allah ganjaran sakali salat leuwih gede tibatan dunya jeung saeusina. Hitung kumaneh ukur dunya 40.000 kilometer bulat, besina beusi rongsokan kereta api, bangunan naon hitung kabeh, lauk nu aya di laut hitung kabeh, jerona luarna minyakna sabarahaeun. Tah sakali salat nilaina leuwih ti sakitueun. Hayang dibikeun ayeuna naon ente? Entong sok kitu Gusti. Entong dipaparinkeun ka abdi ayeuna eta mangta kanggo engkin we ayeuna mah abdi mah nyuhunkeun nu cekap we keur abdi kitu. Allahumma tuhya wala tuhsya. Nun Gusti abdi mah teu kudu beunghar nu penting nalika butuh aya. Tong dibere hese abdi. Nu disebutkeun beunghar di dunya teh ecek-ecek. Teu kudu ngajual salat ente. Teu kudu ngajual puasa ka Allah keur kaperluan hirup di dunya sakitu. Ditanggung ku Allah cing bener hirup. Cek Allah moal dibikeun ka sia ganjaran mah nyaah. Gimana rasaan teh? Sekali salat ganjaranana 50.000-an banyak kitu. Lamun 5 kali sapoe sabeting 2,5 no pegau. Jadi Gusti abdi tos saminggu salat kira-kira 17,5 Gusti. Ku goblok eta jelema. Saha teh? Jajan asup. Tak kitu. Ai ngaji hikam mah kitu. Asup jajan asup. Goblok. Saha teh? Tolol. Saha teh? Nu nyebutna? Tak kitu we kitu. Rata-rata lah. Kenapa Allah urang dinaonkeun ge keun bae antepan. Sakahoyongna masya mayasa. Urang mah tetep tawadu, tetep ibadah, tetep syukur ngome diri, jihad hirupkeun agama terus. Paeh. Make muluk-muluk jadi engke abdi upin ngalaman heula jadi gubernur moal. Sia teh saprovinsingan hiji kacape-cape para buta gitu. Nya aya mah bagian hepek teh teuing teu dicarab. Da Kang Ahmad Heriawan ge santri ajengan palah teu mikir-mikir jadi gubernur, biasa we ngarap jurumiyah tadi. Jadi ustad. Sekolah di Jakarta sama dengan saya sealma mater. Cuma dia kelas pagi, saya kelas sore, beda tahun.
Beliau mah lulus saya mengukur 6 bulan geus deui malum lah, orang modal. Terjun di politik, kapilih jadi DPR, wakil DPRD. Jakarta pemilihan gubernur kapilih. Sementara singa jeung meong perebut daging datang ucing bedol. Jawa Barat kacele, Kang Ahmad. Coba barakali ka dia beliau. Ya, Kiai Haji Ahmad Heriawan. Beliau adalah alim, mujahid, hafid Quran. Urusan partai jeung salira bedakeun bae nu kitu mah. Nya tong sok hayo he karek nyobat asal sapartai. Keun bae. Baik kita lanjutkan. Jalla rabbuna ayu amilahal abdu naqdan fa yajzi nasiatan. Lanjut. Kafa min jazaihi iyyaka ala taati An radiyaka laha ahlan. Hayo sia. Lem tapalem pelem. Hikmah nomor sabaraha teh a? Sirian sia hikmah pelem teh nyaho. Urang nanya, urang tanya ka sareng. Hayang dibalas ibadah teh. Daek mun ku Allah dibayar ibadah maneh. Dare urang teh salat, inya salat. Bieu we lah salat asar urang teh bieu. Aya ganjaranan eueuh? Aya. Disimpen ku Allah teu? Daek mun dibikeun ayeuna ganjaranana? Ganjaran salat mah entong dibikeun. Tapi ayeuna abdi kedah cekap kitu heueuh. Tah kitu heulanan bahasana. Eta mah ajengan jajan malicik. Da jeung Allah mah kudu kitu. Ngasa anu nyarang kitu. Nabi Ibrahim sakitu nabi warjuk Allah. Ahli Mekah bere rezeki, Teu melak cau, teu melak nanaon hahakaneun leuwih ti urang heuh. Bab rezeki mah da teu dicara. Kalau Anda ibadah ingin diberi imbalan, ketahuilah bahwa Anda dikeresakeun ku Allah bisa ibadah eta teh geus imbalan tahu. Saya ambil contoh. Punten neng bager, ibu-ibu, maaf ya. Contohnya agak beger-beger saeutik ya enggak apa-apa lah. Supaya leuwih pas. Si Ujang boga kabogoh ngaranna teh Iis. Laku ya Iis ya. Jang arek ka mana rek nepangan. Sugan kieu. Is, saya mau datang ya, sediakan makan yang lengkap, kamar yang bagus, dan uang lo. Gak usah banyak-banyak, 2 juta aja. Kira-kira piminantuan model gitu aya bahan terus atau mending urang eureunkeun? Calon menantu goblok seperti itu mungkin akan kita tendang dia. Da eudek oge kieu nu rada pantes masih Ujang teh. Jang kemana? Biasa nengok Iis. Eta geuning meni beberengkes. Ya, tamaera. Kalimatna tamaera. Balanja 500.000-an sama era. Kirim ka ditu. Kieu teh ka si Is hitung Is, bayar. Kitu teh. Henteu. Cek Is, mangga calik. Diuk Ujang uman iman nelak-nelak kabogoh ti luhur ka handapna. Mohon maaf Pak Cecep ini contoh orang Sunda. Orang Sunda mah contohna loba barokokok ya. Si naon teh? Si Ujang kasaha? Ya ayalah setengah jam. Breg hujan, alhamdulillah hujan. Tambah alasan untuk berlama-lama. Nambah deui 10 menit. Balik weh. Datang weh ka dieu si Ujang ya. Jang di mana? Biasa. Puas euy, alhamdulillah. Apakah Anda punya kerja, punya amal ke pihak sana? Punya amal. Saya berangkat capek. Mobil, kendaraan pakai bensin
plus oleh-oleh dan lain-lain. Apakah Anda mendapatkan imbalan dari dia? Cukup aku diberi kesempatan duduk di rumah dia. Kadinya detelin heureuy nyen contoh. Si Ujang teu menta bayar dong. Henteu. Puaslah aku karena aku bisa duduk di rumah dia, bisa memandang dia. Maneh bisa dikersakeun salat, artinya kita diundang oleh Allah ke istana Allah, salat, bermanja-manjaan dengan Allah, bermesraan dengan Allah, balik cukup Gusti tong dibalas deui abdi mantap. Cing gitu mikir teh. Bulan Ramadan diberi kesempatan ibadah. Kita diberi kesempatan untuk saum. Gusti tong dibalas deui, ku sakieu ge geus nikmat deui. Cek Gusti tak aing resepna ka sia teh kitu. Mata keur sia merek beda we balasanna ge kitu Gusti mah. Kalakah mungkin apaan teu kungsi balanya heula rek mere ganjaran teh. Tikal kun payakun. Mari kita sebarkan pemikiran seperti ini kepada diri sendiri dan masyarakat. Jadi masyarakat nanti tidak menganggap sholat itu beban, jihad itu beban, sedekah itu beban. Seperti Allah tidak adil. Kita ini enjoy nikmat ya Allah. Dititah sholat teh dititah digeroan ku Allah ka dieu atuh aku rindu. Ya Allah sholat, tunggu cek urang ya Allah, kayaknya pada ibu kelas kedap ya. Datang ka ditu Allahu Akbar. Cek Gusti, selamat datang marhaban. Mentak narima sholat. Ai masyarakat kita kos bujur asupan. Bagai burung di dalam kurung, teu betah di masjid gitu. Les. Jumat datang pang paneurina balik pang heulana. Hilas ngan ukur opatan. Aya ditanya, "Kiai kunaon kitu?" Tos waktosna we kitu. Bapak ikut Jumat di sini kemarin? Aya nu mabur teu? Teu wanieun, sabab ajengan jajan mah lain ngimaman, cicing dipantau tukang jadi babegig wirid aing. Ketika orang keluar, diuk. Sioneun. Jadi ketua MUI jadi babegig wirid atuh. Cing atuh mikir ente teh jadi kiai teh jadi cicing di belah tukang atur jelema cenah wirid paksa jelema keur naon boga wibawa. Alhamdulillah teteh 3 minggu ke kadituna koplok deui jelema teh omean deui ku urang pagar deui kitu we teh gapae di masjid mana kiai lagi mabur kunaon jadi ieu kelesan tamu di bumi. Bulan Ramadan, nanti bulan Syawal. Kenapa Ustadz tidak saum Syawal? Jadi kan ini ada tamu. Ya. Saum Syawal kan sunat. Sedangkan memuliakan tamu juga kan sunat. Hadisnya jelas, sahih lagi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim dhaifah. Memuliakan tamu itu harus. Beuki nyatu nu bobo. Gulak-gilak make dalil ka mana meni heureuy. Lain agul dah anak di masyarakat di kampung ini terus terang 60% lah saum Syawal. Bisa 70 kok saum Syawal. Malu masuk ke sini kalau tidak kecuali tamu yang lewat. Bagaimana caranya Pak Jajian? Tamu banyak dari tanggal 2 sampai sekian. Assalamualaikum, jangan mangga ngaleut. Puntennya teu ngarencangan saya saum gitu. Coba orang papatahan heula kalimahna ya. Kudu dijasahan heula ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah keluarga bisa datang. Terima kasih. Silakan minum, silakan makan. Maaf, saya tidak menemani. Saya sedang saum. Monggo, tinggalkeun mah tak nahan. Urang kitu yuk. Ngadeg-deg nyebut hayuna ge Kang Cep. Hayo he pidato dalil ti baheula. Prak-prakanana era kilang bara puasa puluhan tahun cara para leluhur. Mari kita bangkitkan. Niatkan saum 40 hari setahun 3 kali atuh heulana. Keur muasaan din, muasaan agama, bukakan pintu langit, getarkan bumi, turunkan junudullah agar Islam menang. Allahu Akbar. Jadi sebenarnya mah ku dikeresakeun daek ibadah teh eta teh geus naon?
Tapi ka dicontohan anak ge kusinaon tadi nganyang ka saha mawa naon sabarahaeun dibayar teu nyaeta dibayar teu kunaon ku diuk we komo camahan cubuk cabak mah hong kapanggih kena geus manggeus we lah kaharep lah kitu-kitu deui lanjut Kafal amilina jazaan ma huwa fatihuhu ala qulubihim fi ta'atihi wa ma huwa muriduhu alaihi min wujudi mu'anasatihi. Udah tadi 90 dengan 91 sama. Bagi orang-orang yang melaksanakan amal, dia sudah mendapatkan imbalan dengan digerakkan kalbunya untuk mau ibadah. Sedangkan kemauan ibadah adalah itu dari Allah mutlak. Dari Allah. Apalagi mendapatkan mu'anasah tadi teh bermesra-mesraan jeung Allah. Cek urang. Allahu Akbar, sarua jeung cek urang kasih Iis cantik ya. Cek urang Allahu Akbar, Allah agung, heueuh aing agung. Cek Gusti nah teh genah aing disebut agung tuh. Coba tanya dina ieu anah atuh eta jawaban Allah. Kalau Anda ucapkan Allahu Akbar, na'am ana akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah cek Allah Rabbil alamin, nah mana Rabbul alamin, Ar-Rahmanir Rahim, ana Rahman, ana Rahim cek Allah, Maliki yaumiddin, nah mana Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu ubudli wa iyyaka nasta'in ista'in li ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin ajab qabiltu doaaka Bismillahirrahmanirrahim. Setiap ucapan orang dijawab teh euy. Anda kalau tidak punya merasa ketika Anda mengucapkan bacaan Allah tidak menjawab, ternyata Anda seorang munafik. Nu kitu patut teh jajan. Kan lumayan we nu gelo rada eling meusan. Sekali-kali lah diajar salat pelem lah. Ai salat biasa mah kadang-kadang wae urang mah dihitung ka Allah. Cobalah saminggu sakali mah salat 2 rakaat mah. Nu pelem terus terang saya juga baru belajar, Pak. Diajar salat pelem ngahaja 2 rakaat. Salat anu make ilmu panu jampe pamake. Allah. Ngawangkong jeung Gusti bermesraan jeung Allah. Punten kadang-kadang maliknya sok jadi robahkeun bae. Coba gitu. Ya. Syukur Anda sudah ahli, syukur Tuhan sudah ahli. Kalau belum ahli, cobian, kos peuyeung Bandung, mangga cobian, ulah penasaran. Ya, Pak Imam, paham bahasa saya? Pak, teteh polisi gerot, Pak. Orang polwil teteh ngan nyantri we, budakna Mas antren di dia. Penggerak zikir wilayah Purwokerto Cilacap beliau. Nanti saya mohon beliau juga sekapur sirih nanti malam sekapur sirih we mah karsu pan ngagugah ka urangna ada hal-hal yang tidak saya berani mengatakan orang lain mengatakan ya lanjut man abadahu li syai'in yarjuhu minhu aw liyadfa'a bi ta'atihi hati-hati urudal uqubati anhu fima qoma bihaqi awsafihi fama qoma bihaqi awsafihi. Awas hati-hati Jen, awas Jen. Jejen juga termasuk pasien nih soalnya ya, bukan saya yang sedang memberi warning pada Anda, tapi Al-Hikam sedang memberi peringatan kepada kita semua. Sayyid Ibn Athaillah As-Sakandari berkata, hei hati-hati, jangan ada seujung rambut pun dalam hatimu kau ibadah kepada Allah ingin diberi imbalan. Jangan pernah hatimu rek sodakoh rek naon sugane ku Allah diwales. Sedangkan kita sudah membudaya, mudah-mudahan keng mabales nu kawasa. Hehe gae kitu mah kitu we anggape budaya teh mah can make hikam tuh. Man abadahu li syai'in.
Siapa orang yang ibadah kepada Allah lisyai'in yarjuh, karena sesuatu yang diinginkan, dunia maupun akhirat, duit maupun surga, yarjuh minhu auliyad ba'a bi ta'atihi wurudal uqubah, atau punya pemikiran sugane ai salat memoal disiksa. Kenapa saya lambat ini? Tidak dilarikan seperti yang sudah. Sebab nukima, ima, faktual ima. Wukuinya hal yang sedang terjadi pada diri kita kan. Nah nahaun dengan hayuh. Supaya anu. Lain supaya Allah bungahan. Tapi supaya Allah tadi ditekan, kudu mere imbalan, kudu anu. Mangga Gusti abdi ibadah tapi hutang bebaskeun. Mangga Gusti abdi ibadah tapi abdi kudu dibayar saanu. Mangga cek Allah boga hamba meunang nyieun aing kitu patut kalakuanna. Auliyad fa bi taatihi urudal uqubah anu. Pamakoma bihaqi usopihi. Kalau Anda seperti itu dengan Allah, menganggap apa saudara kepada Allah? Arak dijen Allah terbabu, Allah terdijen bujang, terdijen pembantu. Dia Tuhan. Aduh, ajengan kumaha atuh. Lain aduh, mun maneh kitu, imalanana leuwih gede kitu aya kudu dibejakeun malah. Anu ngudag-ngudag imalan mah dibere imalan sesuai kahayang. Nu teu ngudag-ngudag dibere sakohoyong anjeunna. Leuwih gede batan kahayang kitu aya kudu dibejakeun mah. Awas jelas salah paham. Tah sangeukna aing ngaji hikam teh cenah eta ulah ngenta imbalan cenah. Jadi urang teu meunang nanaon ti Gusti. Ieu mah teu apal pangeran. Justru ketika kita ibadah polos lepas. Kunaon Kang make salat syukur. Kunaon maneh euy make salat taubat. Nikmat Allah geus lebatin ka dewek. Dosaku terlalu banyak pada Tuhan, maka aku ibadah. Teu hayang nanaon hayang nanaon da. Geus nyahoon ieu. Coba orang ngomong coek. Keur caritakeun hadirin rek salatnya. Mau salat ya? Saya nanya nih, Pak mau kemana Pak? Oh mau salat ya. Pengen masuk surga ya? Jawaban iya mah jawaban memeh ngaji hikam teh mah. Enggak sih, kita make heula ngarasiga ngahulang heula. Enggak sih. Aya cara bicara anu alus. Coba turutan. Pengen ke surga ya? Oh, takut dimasukin neraka. Enggak sih, tuh. Teu hayang ka surga, teu embung ka neraka. Abdi mah sadaya-daya. Padah jeung cek Gusti nikmat euy teu diteken nanaon. Sok. Kalau ada orang datang ke rumah kita bawa oleh-oleh tapi bersyarat. Assalamualaikum Pak Jejen, gini ya. Ya malum di daerah kami kan cuman ada kue-kue seperti ini aja. Saya bawalah cuma sedikit sih 5 kilo aja, tapi saya minta satu nanti kalau saya pulang ya, tolong Pak Jajan apa sih kue di sini yang paling mochinya ya tolong disediakan. Yang kedua katanya sih pisang daerah ini enak juga, nggak usah banyak-banyak Pak Jajan lah, 1 tandan aja nanti ya. Merencek anak, Anda mau jual beli dengan saya? Oh bukan, saya kesini hadiah, tapi bapak harus memberi hadiah pada saya. Kurang ngajar, ditelepon kok yang polisi ya. Tuh yang polisi tadi di sampingnya. Santri di dia tuh teh. Mulyadi. Cek anak meren kia, moal ka dia kok. Ayo naon uwa, ieu gerak ya pedagang hebat. Kita itu dengan Allah begitu loh. Mun boga amal sautak saeutik teh Gusti mangga abdi salat, sedekah mangga, tahajud mangga, tapi Gusti kira-kira Gusti gaduh naon? Engkau punya apa Tuhan? Sediakan dong. Masa jadi Tuhan begitu sih? Katanya situ kaya. Katanya situ dermawan, mana? Mana cek Allah? Tak pantas Indonesia jungkir balik poe. Jelemana teu sopan teu beradab kana kulit beungeut ka Ustaz. Di manakah ada
lembaga-lembaga yang memberikan pencerahan. Yang ada hanya ilmu dan ilmu, saling jelekkan. Kita perlu pencerahan, viewer, murni, tidak ada kepentingan apa-apa. Mudah-mudahan antum menjadi penyelamat bangsa ini. Teu kudu make merek lah, teu kudu make spanduk, teu kudu make lapor ke bupati ke gubernur, henteu gawe ecing bener. Cager nagara paeh urangna. Beren abdi teh jadi pahlawan ulu-hulu, hayang jadi pahlawan. Merekanna tarang pahlawan gitu. Erek jadi jelema sadeng teh ayeuna mah. Ya. Man abadahu li syai' yarjuhu minhu auliyad pa bi taati wurudal uqubah anu pamak. Itu penyebab kita jadi malas. Itu penyebab kita sholat jadi mau sedikit. Itu penyebab kita sholat jadi tidak mau berlama-lama. Itu penyebab kita jadi orang kikir. Itu penyebab kita jadi orang yang licik dan lain-lain. Karena segalanya selalu pakai bargaining dengan Allah. Lepas. Sistem Allah sudah lebih hebat daripada kita. Komputer Allah lebih hebat daripada kita. Semuanya sudah sistematik. Ngagul-ngagul ting barat sih ente. Dianggap Allah eleh ke Amerika. Tak buktina eleh wae teh kayana. Umat Islam. Baik. Gambar Yahudi sedang berupaya. Sudah saya katakan, orang Yahudi di dunia termasuk di Indonesia sedang berupaya ingin menjadi agama resmi di Indonesia. Nih, ini bukan tengkulak kambing, Pak. Tengkulak kambing biasa kan pakai baju hitam. Ini adalah para ulama Yahudi. Pendeta-pendeta Yahudi seperti ini. Saya sering bertemu di Singapura. Lihat, Yahudi di Indonesia ingin jadi agama resmi. Dulu ditahan lama-lama agar Konghucu tidak jadi agama resmi, akhirnya jadi. Andaikan kita jebol lagi sekarang, maka agama resmi nanti Islam, Katolik, Protestan, Hindu, Buddha, Konghucu, Yahudi di Indonesia. Siap-siap Anda. Kunaon aja jajan ngomong nanti bebergek, ngebahas hikam teh kadinya cigna, ngajak puasa terus-terusan, ngajak muka pantau langit. 20 tahun deui lamun teu buru bangkit orang rajat. 20 tahun deui, kalau tidak cepat bangkit kembali kepada asolah, kepada kitab-kitab pusaka. Jangan mengandalkan ilmu-ilmu yang ada di sekolahan saja, di pesantren biasa saja, tidak kuat, Pak. Harus kembali kepada akar masalah. Kekuatan para nabi, kekuatan para wali. Walaupun kita bukan wali, bangkit lagi. Hidup lagi. Anda semua bertanggung jawab. Terserah, kita datang ke Imarek jadi naon ente, terserah. Yang saya mau mudah-mudahan kita tetap bersama. Ya, lain heureuy ieu teh Kang. Lain gambar di saya ngaji di Bawean, kebetulan ada gambar saya sedang ceramah di koran Jawa Pos. Begitu saya buka halaman lain, ya iya kersaning Allah tengah bejaan kasih jajan. Akhirnya ketika disusul di internet betul saja. Di Jawa Pos, di redaksinya ada redaksi seperti ini. Enggak main-main, Pak. Sudah membuat jaringan di 33 provinsi, termasuk di Jawa Barat, Pak. Tidak pakai lambang agama tapi kaperna bisnis. Ekonomi, Pak. Gaul ah. Ya. Gaul karena bener, gaul karena perjuangan, jihad. Jeung Mang Jojen mah no problem, mau disebut teroris jihad ge. Sebab kami bersama TNI, Polri, Pemda. Didinya orang luwesna. Karena kita orang NU. Pancasila harga mati. Undang-undang dasar harga mati, NKRI harga mati, Bhinneka Tunggal Ika harga mati bagi kita. Didinya luar biasa Nahdlatul Ulama. Ngan NU nah doh, lain NU moyegeung berat teuingku gambar dunya jeung bintang heuh. Sudah, lanjut. Mata a'toka ashadaka birrohu wa mata mana'aka ashadaka. Kalau Allah memberikan kepada kita cicing heula sakoma. Kalau Allah memberikan kepada kamu, berarti Allah itu sedang memperlihatkan kebaikannya kepadamu. Kalau dia ternyata mencegah sesuatu kepadamu, berarti ia sedang memperlihatkan koharnya, kekuatan pemaksanya. Curang, Gusti abdi nyuhunkeun, cek Gusti, moal, mah aing sumuhun sadayana ya. Ya kohar. Sebutan ge Allah mah curang.
asa karek ngadenge cenah aing Asmaul Husna disebut-sebutan heuh nyebut-nyebut nyebutan teh pan lagi asok nih asep rongeh eta kengkong masa ngomong gitu orang ya sebutan Allah ku urang ya kohar sia mah koptah gitu Gusti teu kaur disebutan anu teu yang ceurik Allah mah kitu sia teh sebutan nembus ka anjeunna bingaheun bulusut sebenarnya mah kunaon perang Rasulullah menang wae Rasulullah na ma'rifat strategina langsung kacau sote Uhud dikacaukeun ku jelema somong hulu Uhud itu tadinya strategi Rasul hebat Pak tidak akan kalah Pak tapi maklum Rasulullah demokrasi memberi peluang atas usul-usul yang lain Rasulullah ma'rifat pasrah upaya-upaya dilakukan kepasrahan lebih besar wah urang mah 88% main otak 1% pasrah pantes cek Allah aku siap gawean atuh kita tidak mengajak tangan Tuhan untuk menyelesaikan urusan bangsa ini tangan Tuhan ajak caranya ibadah cing bener rukun Islam amalkan cing bener terus bahwa fi kulli dalika bahwa fi kulli dalika muta'arrifun ilaika wa muqbilun biwujudi lutfihi alaika. Jadi Allah mah qobad muta'arrif basat muta'arrif dalam rangka memperlihatkan aku adalah ahlul birri dan aku adalah ahlul qahri keun bae ceuk ana ge mending sebutan dipuji ku asmana lihat doanya Syekh Abdul Qadir doa asma doa asmanya setiap doanya pasti ada asma tuh kadang-kadang kahijin mahijin waka kahijin jujin itu kan asma Allah dengan bahasa Ibrani ya dengan bahasa utara Ibrani apa Suryani Pak tepatinya ho dia sarojeng anah Ibrani lanjut innama yu'allimukal man'u li adami fahmika. Kalau kita menginginkan sesuatu lalu Allah tidak mengkabulkan sering menjadi sakit hati karena kebodohan kita kepada Allah tuh li adami fahmika lamun paham mah kana jabar qaharna Allah nah make kudu jeung amak Allahumma saya minta rezeki yang banyak ya Allah cek Gusti moal dibere sia kumaha Gusti we kitu ya basit sebutan deui ku urang Gusti mah resepna teh disebutan teh dihormat diagungkeun maksudna lain diolok-olok bukan salah paham Anda ya oh gitu sok kadinya da geus barisa Asmaul Husna pan loba ngomong ku sorangan teu kudu doa menang batur wae doa menang batur pek pake doa sorangan nyieun ente bisa ente hayang loba rezeki sok ngomong ka Allah ayeuna hayo ngomong hayo itu bingung tanya kumaha ngomongna kumaha maneh we da abdi mah teu tiasa Arab mah suna pira ku Allah teu bisaeun suna Allah teh bisaeun suna can kungsi nganjang ka Sukabumi sugan dulu itu waqtilafu alsina tihim semua bahasa Allah sebenarnya hek rek ku Arab rek ku naon ngadua ya pamajikan gering bingung ka dokter teu boga duit arek ahli hikmat teu boga amplopna jeung eusina kumaha atuh kumaneh ku sorangan aduh abdi mah teu tiasa Arabna bismillah ya atuh piraku bismillah nyata bismillah ge teu bisa Gusti damangkeun piraku Allah teu ngartieun damangkeun ulah sok kaku dina beragama teh ulah sok kaku nu ulah teh belegug ka ulama nu ulama tong macet teuing batur teh meni sagala ulah we mau syukuran udah disiapkan makanan ustadznya belum datang cambelo Paudin kenapa belum dimulai ustadznya masih di jalan macet sih ini udah hampir basi Pak ya gimana lagi telepon gancang atuh Paudin doa aja sendiri ya saya doa dari sini silahkan makan gitu eta mah dalam rangka si ustadznya hayang ngilu nyatu sebenarnya mau bisa ngelok sakoing hayang menang bagean puguh mah ulah
ulah teuing ngebebaskeun batur entakna. Mengimaman ulah ku batur ho, khutbah ulah ku batur. Tungtuna hese ka mana-mana. Jadi di sini kapan imaman? Jarang-jarang banget. Usaha we. Urang di tukang, manehna wirid aing capek nyangkere, tukang ngetihang. Genah kitu jadi kieu. Segala ulah we ku batur. Dengan alasan, ada saya pernah di Surade, tidak disebutkan kampungnya. Satu masjid yang kiainya luar biasa. Kalau tidak ada dia, tidak ada berjamaah. Sebab orang lain tidak sah menjadi imam. Saya menyebut kira-kira ya kiai bangun setan bungkelekan. Terlalu apa-apaan gitu-gitu. Rubbama fataha laka babak ta'ati wa ma fataha laka babal qabul. Hati-hati, terkadang Allah itu mendorong kita untuk bisa melaksanakan ibadah, tapi Allah menutup untuk qabul. Jung sia ibadah yang saya mau diterima ku aing. Kayak kitu Allah mah. Lanjut. Wa rubbama qada alaika bidzambi fakana sababan fil wusul. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Hati-hati. Terkadang Allah ngersakeun kita ini diirodahkan melakukan dosa. Setelah berdosa lalu kita bertobat, ternyata penyebab wusul kita karena dosa. Hati-hati Anda, hati-hati. Kang rek mana rek lacur aing naon sababna supaya wusul aing kitu menghaja. Bukan begitu. Terkadang gesusah dihalangan, dipeleset karena dosa, curalit karena dosa. Kawan-kawan saya banyak yang nelpon ke saya yang mendapat masalah secara pribadi. Jangan gini-gini, ya udah. Coba aja tobat. Siapa tahu kamu dengan itu kamu akan wusul, gitu. Saya sering menyampaikan begitu. Bukan satu, bukan 20-an, Pak. Orang yang sedang suluk ini juga kan kena setan. Jangan dikira lepas dari setan, ku dikir deh. Jelema mun geus dikir bakal lepas tina setan. Sakali nembak ini teh setan teh balik deui. Kenali 7 jurus setan di dalam Minhajul Abidin. Ada lupa 1, mohon dibantu. Poho deui na domna ge menang ananya teh. Nahyun wa taswipun wa taqdirun nihdar. Wa tasbipun wa ta'jilun nihdar. Riyaun ujbun summa haqiqatul qadar. Leungit hiji tah dina Minhajul Abidin. Jurus setan menghalangi manusia ada 7. Yang pertama melarang ibadah. Tong ibadah Kang Jejen entong lah rek nahaun. Jawab oleh kita. Sok urang diajar ngawangkung jeung setan. Bismillahirrahmanirrahim. Kang, Bu, buat apa ibadah? Hayo turutan ngomong. Buat apa ibadah? Jangan ibadah lah. Yang gak ibadah juga kaya, mobilnya bagus, rumahnya besar, tanahnya luas, pangkatnya tinggi. Tuh orang ngawangkong. Profesional, pembunuh berdarah dingin. Kalau Anda kata setan, kamu jangan ibadah, goblok setan siap musuh, cek setan amatir. Kata setan ini kopral nih, prajurit biasa nih. Kalau profesional nggak begitu. Kata setan, bang jangan ibadah. Oh kamu datang ya Tan ya. Siapa ngomong? Terima kasih Tan. Selalu ingat padaku. Mau uji lagi. Makasih. Gini Tan. Saya kan di sini punya tugas. Harus ibadah. Apa yang bisa saya bawa untuk mati? Karena itu jangan halangin ya. Cek setan. Hayo ngomong. Gitu setan teh ini teh. Jadi lain bari dikir ka Allah dikir. Bahasanya seperti itu. Teu kudu amek-amekan ngalawan setan mah teu kudu da petugas eta mah. Secara rahasia dia itu petugas Allah tahu. Kalau enggak ada dia, enggak ada musuh. Kalau enggak ada musuh, tidak bisa jadi juara kita. Can pernah berterima kasih ka setan? Sungguh Anda tidak tahu hakikat. Tak kitu jelema teh teu ngaji hikam entok. Joal deui setan teh. Apaan terus-terusan gilir.
Setan itu lahir terus mati enggak. Manusia ada yang lahir, ada yang mati, maka jumlah lebih banyak setan. Pengalaman luar biasa, buka kurikulum vitae-nya. Ribuan tahun dia jadi guru malaikat di sorga. Wajar aja Nabi Adam bapak orang kecelak jatuh. Komo injuna. Datang lagi siapa nih? Bang. Po. Jadi juga ibadah. Ya silahkan deh. Tapi sebaiknya sih nanti aja. Kerjaan belum selesai. Ngobrol belum selesai. Ntar aja ya. Eta masukan mau bedil mimis eta luwes. Banyak orang terjebak. Ibadah dinantikan. Diulur. Termasuk saya sering begitu. Jawab yuk. Tan. Emang kamu jagoan sih. Nggak bosen ya. Jadi tadi nyuruh apa? Ya ibadahnya nanti aja. Gini Tan. Soalnya wasit yang lain sih. Peluit di tangan Allah. Jadi kalau ibadah saya yang sekarang diulur ke nanti, ibadah nanti dikemanain Tan? Oh, ini deh. Muka orang ngalaksanakeun ibadah jawab deui. Bang. Hayu tuturkeun ilmu ieu teh. Mana mah penguncan nyaho. Bang. Po. Jadi juga ibadah sekarang gini loh. Anda ditunggu dengan urusan lain. Cepet. Ayo cepetan laksanakan. Jawab dong. Tan, hebat juga loh. Jurus ketiga kungfu lo kayak Bruce Lee ya. Jackie Chan apa? Jet Li. Hebat juga Tan. Gini Tan, ibadah gue kan cuma sedikit. Udah sedikit nggak bener lagi. Kayaknya sih lebih baik sedikit sempurna ketimbang banyak gedebag-gedebag ya Tan ya. Oh cek setan ini deui si kehet teh. Ih eta mah alot. Dar urang teh ibadah tartib datang deui. Bang. Po. Jadi juga ibadah tertib. Bagus itu bagus. Memang ibadah mesti begitu sesuai aturan. Karena itu Anda akan diketahui orang. Anda orang hebat. Dikusrukan karena ria gelo. Atau orang teh ibadah halus teh yang kanyawan batur. Jawab yuk. Tan. Jurus ente luar biasa. Hebat juga sih. Tapi aneh juga punya penangkalnya Tan. Gini, ditinjau oleh Allah lebih hebat daripada dilihat orang. Aneh sih urusan orang. Mau dilihat apa enggak apa-apa. Yang penting Tuhan ngelihat aneh. Ini deui. Dar ibadah teh hayang ria datang deui. Ya nuka 7 jadi nuka 6 na poho euy. Bener ketah. Geus sabaraha bieu? Oh karek opatnya bener anu poho hiji. Bukalah. Tan, lain tan kita tibalik. Bang. Po. Jadi juga ibadah enggak ria-ria sebenarnya. Kalau orang ibadahnya udah ikhlas, mantep tuh. Luar biasa tuh. Abang orang hebat. Dikusrukan karena ujub. Tan. Jurus ente. Yang kelima. Jatuh juga tuh. Hampir aneh kena. Tapi aneh juga sih. Punya jurus balesan. Aneh udah latihan Tan. Gini Tan. Nikmat dari Allah. Untuk aneh.
udah banyak banget. Dosa aneh udah banyak banget. Lah apa artinya ibadah aneh di sisi nikmat Allah kecil tan? Oh, jok setan teu beunang mah ya. Nu kagenep poho deui nu katujuh we nya urang Korea urang kitu. Bang. Ternyata abang tangguh kage ria kage ujub. Sebenarnya sih masuk surga apa masuk neraka bukan karena amal abang, itu karena rahmat Tuhan. Karena itu nggak usah sholat bang. Loba jelema jadi wali ngacapruk. Tak jurus itu. Jawab dong. Tan, benar-benar jurus pamungkas ente. Tapi gini tan, aneh ibadah bukan karena pengen surga, bukan karena takut neraka. Aneh sih biasa-biasa aja. Kakarek ngudupruk sih eta mah. Marukan babari mahiku haya ala sholat. Teruskan setik deh ya. Maksiatun aurosat dillan waftikoron khairun min ta'atin. Geus sarua jeung nu tadi urang tasbih heula yuk. Subhanallah. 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 Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maksiat yang mengakibatkan kamu menjadi malu kepada Allah, akhirnya kamu bertobat kepada Allah, lebih bagus daripada taat yang menimbulkan kamu jadi orang sombong. Mentak ditakbiran heula kita tadi. Kitu mah ajengan urang maksiat, tong aing haja mah entong. Mahal euy hikam kieu mah mahal. Mahal. Lain jajan anu mahal ieu na. Pajajan mah ngomongkeunna teh bener teh henteu ngan lumayan boga pengalaman jadi mubalik 30 tahun berat. Dina nganepikeun mah siga rada bener meusan lah. Waduh, si horeng doraka teh manfaatnya. Tapi kudu bener-bener takdir Allah euy. Ulah dihajakeun. Lanjut. Hayo urang bereskeun 100. Ni'matani ma kharaja mawjudun anhuma wala buda likulli makunin minhuma nikmatul ijadi wa nikmatul imdadi. Baik. Apakah saudara semuanya sudah punya mobil Kijang Innova? Apakah sudah punya rumah yang harganya 500 juta? Apakah sudah punya tanah rata-rata 1 hektar? Apakah Allah telah memberi nikmat besar kepada saudara? Lebih daripada yang disebut tadi? Kalau Anda kesulitan mencari nikmat naon kudu diaku ke Allah ta dua teh nya. Bisi hese neangan syukuraneun. Dua nikmat manusia tidak akan bisa lepas. Bukan hanya manusia maujudun. Semua yang ada, semua makhluk wala budda likulli mukawanin minha. 1 ijad diadakan oleh Allah, 2 imdad dilimpahi oleh Allah. Geus beak ku 2 eta mah. Ijad, imdad, ijad. Lanjut. Faqatuka laka datiyatun. Hah? Beda. An'ama alaika awalan. An'ama alaika awalan bil ijadi wasanian bitawallal imdad. Geus tadi mimiti diayakeun tuluy di imdad. Di imdad teh panon nempo ceuling ngadenge rezeki dibere nginum dibere panon poe canggih segala rupa eta imdad. Jut. Faqatuka laka dzatiyatun wa wurudul asbabi mudakkiratun laka bima khafiya alaika minha. Stop, bastu, qobad, selesai. Sampai hikmah ke-98. 99 sudah beda babnya. Sekarang bicara al-faqah. Naon cenah? Pernahkah saudara mengalami kejadian yang sangat menyakitkan hati? Menghimpit, menindih, galau, kacau. Itulah faqah. Sengaja oleh Allah Anda dimasukkan ke ranah itu. Mitoha ngadat pamajikan ngamuk, budak katabrak motor dipaling, dapur kahuruhan tatanen urung.
Diwakilan ku saya kabeh bieu. Duit leungit, nu nagih ngajabrag, numpang boga hutang teu bayar hutang, jurig hirup kieu-kieu amat pakoh dihajak ku Allah sia dikitukeun. Tidak pernah ada kejadian tanpa skenario Allah, saudara. Tidak ada kata kebetulan di dalam iman. Ini kebetulan, maunya Allah kebetulan. Sebenarnya saya sih tidak diciptakan oleh Allah, kacipta weh mah. Jelema rada burung. Tidak ada kejadian apapun. Daun jatuh, satu daun jatuh, air turun, kehendak Allah, diseken oleh Allah, dikendalikan, dimanage oleh Allah. Walaka mutahayyirat. Lihat di dalam doa waqiah. Isukan siapkan doa waqiah. Urang baca di Painun Marantana, ijazahkeun sekalian. Sekaligus kumaha manjana Syekh Abdul Qadir ka Gusti Allah. Semua kehendak Allah. Pakotuka laka dzatiyah. Pakohmu, bebanmu bagi kamu itu zatiyah, sesuatu yang tidak bisa dipisahkan. Wa wurudul asbab mudzakkirat. Timbul beberapa sebab itu, sebab ieu, sebab itu, sebab ieu adalah alat peringatan dari Allah. Laka bima khofi alaika. Sebab sebenarnya bahaya kanan kiri depan belakang non stop merongrong kita, andai tidak dijaga Allah kena semua pada kita. Sekali-kali oleh Allah diperlihatkan mitoha ngadat minantu benu dunungan ijid bawahan ngaco. Sekali-kali Allah diperlihatkan. Di pesantren ini apa tidak banyak kejadian, Pak? Semua pesantren ada, semua pendidikan ada, semua lembaga, kantor, organisasi ada aja pakai Pak. Betul Cecep, itu orang organisasi itu. Ajengan dari Pangandaran, kiai muda kita. Bima khofia, bahaya itu kanan kiri depan belakang atas bawah terus. Alam manusia, binatang dan lain-lain. Ku Allah dijaga, enjoy teh bisa kieu. Sekali-kali oleh Allah diperlihatkan, tah supaya nyaho. Yen maneh kitu teh ku aing dijagaan. Wal faqatu dzatiyatu la tarfa'uhal awarid. Faqah yang dzatiyah tidak akan mampu dihadang oleh sesuatu yang baru. Lanjutkan. Khairu auqatika. Khairu auqatika. Masih faqah. Sekarang masuk ke faqah, Pak. Puluhan hikmah. Bermain di faqah kita, beban-beban batin. Jadi nikmatilah beban batin itu. Ketahuilah bahwa itu adalah kehendak sang dalang. Beda engke maneh geus kaji eta mah. Dinya nyeri kuatur teh kalaka seuri. Jelema ieu nganyeri ka urang, pangarsa Abah Sepuh ketika beliau mengembangkan zikir di Godebag dulu, Suryalaya, konon para ulama besar membenci beliau. Ada seorang tokoh di Pagar Ageng mengundang 3 kiai besar untuk menghabisi, mencecar Kiai Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad. Terjadilah pelaksanaan pengajian. Abah Sepuh ada, beliau, kiai yang itu ada, semua menghantam bahwa Abdullah bin Mubarak adalah salah, sesat dan lain sebagainya. Faqih diterima dengan iman, diterima dengan tasawuf. Bagaimana beliau? Sebab saksinya orang Sukabumi, Bah Anta almarhum sering ke sini, cucunya nyanterin di sini. Anta, kata pengarsa Abah. Mohon maaf kalau yang saya sebut sering Abah karena saya kurang tahu manakib guru-guru bapak-bapak ya. Guru-guru bapak yang lain juga pasti banyak riwayat luar biasanya. Jadi saya tidak mengklaim ya. Kalau bapak mau tulis saja ke luar biasaan Syekh Anu. Silakan. Ya. Nah, ini antara lain. Tadi kemarin saya sebut Syekh Rokan kan ya tadi. Tidak hanya sebut jalur saya aja, silakan. Semua guru mursyid pasti dapat khawarik. Bagaimana Abah Sepuh ketika dihantam oleh 3 mubalik besar? Anta sini, ya Bah, pulang duluan kamu. Kalau mau pakai otak kita, pulang duluan, siapkan pasukan, cegat dia. Banser tahu. Beliau tidak begitu. Pulang duluan, ya Bah. Apa tugasnya? Pencit domba. Potong domba, bedahkeun lauk,
bungkus beas 3 gantang, 3 wadah besar dengan dagingnya, dengan ikan masnya yang besar-besar. Cegat beliau-beliau nanti di jembatan. Kan dulu jembatannya pakai kelapa ya, Citanduy itu. Cegat nanti, delman akan lewat, can usum mobil kan. Tahun sebarata, tahun 40-an kejadian. Ngajegat bahan tak. Rek nyegat anu ngajejeleh. Lain rek ngarogahalan, rek ngalawan. Rek memberikan sesuatu ucapan terima kasih karena yang 3 ini oleh Allah diperalat untuk menjadi fakoh abah sepuh. Kadinya ucu. Kalau ada orang yang membuat hina kita, menghina kita, dia sedang diperalat oleh Allah untuk mengingatkan kita agar kita bangkit. Pulanglah tak ting tang tak ting tang lang ting lang ting lang ting gitu ting teu kira-kira gitulah hek peuting teplak teplak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon Jang? Punten, mohon maaf saya mencegat di sini. Ada apa? Ini loh ada sekedarnya dari ajengan Godebak, dari Abah Sepuh. Apa itu? Ya, sekedar makanan barangkali diperlukan. Waktu buku nanya beas kude daging lauk macam segala rupa. Pikir-pikir, aduh hese nang gitu teh. Diangkatlah makanan itu. Angkatlah. Berangkat. Abah Sepuh sampai ke pesantren. Bertanya, "Anta, gimana? Diterima apa enggak?" "Diterima, Abah." Tuh kan, siapa bilang mereka benci kita? Buktinya pemberian kita diterima. Dia macan, manis dan cantik permainan itu. Di Sukabumi, apa kira saya menggerakkan dikir nggak dihambat? Saya nggak sebut namanya ya. Kiai besar A B C D E F G H, B C D E F G H, ini membentur. Alhamdulillah. Saya datang ke pesantren beliau-beliau, lihat-lihat. Kiai kelihatannya lagi bangun ya. Iya jangan. Sudah cukup batunya? Belum sih. Insyaallah nanti saya kirim ya. Saya nyupir sendiri Pak, bapak kol cememem brem, berusut. Saya masuk ke satu pesantren, santrinya nggak tahu saya, nggak tahu ajengan jajan. Dia katakan, mang dia, kadeo parkir di depan. Ya nak ya. Lama kelamaan lurahnya tahu, ajengan jajan. Oh nyara rumput tuh. Saya datang lagi ke Kiai B, C, yang selalu dengan segala dalilnya. Waalaikumsalam Kiai. Oh jajan. Iya. Dapat pengen silaturahmi. Ya syukur ke sini. Lagi bangun masjid kelihatannya ya. Iya syukur deh. Udah cukup ya bahannya? Belum Jan. 10 sak kalau ditambah mau nggak? Ya syukur dah. Siapa bilang mereka benci? Buktinya pemberian kita diterima. Mantak 3 poinnya susah nih maksi jajan. Belut putih jelema. Enjoy lah kita, buktinya jadi ketua umum MUI, orang dikir, orang tarekat yang dulunya dibenci. Hayo Anda, diangkat jadi naon Anda di kacamata Anda. Mari saudara, maaf ya. Khairu aqwatu waqtun tashhadu bihi wujuda faqatika. Waktu yang bagus adalah Anda tahu adanya faqah. Kepentingan pada Allah dalam diri Anda, wa taridu fihi ila wujudi zillatika, sehingga kau menemukan kehinaanmu di hadapan Allah. Setelah Anda menemukan kehinaan, lalu Anda perbaiki kehinaan, majulah Anda menjadi orang yang maju, tembus kepada Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala nabiyil hashimi Muhammad wa ala alihi wa sallim taslima.